Aduh, kahilapan besti sadayana tuh. Saking rajinnya masak. Tuh, udah gini aja. Tuh, ieu teh talenan besti, teu acan punah wae masalah talenan. Tuh, nah hihid wen lah deui. Engke dicucinya, talenanna teu aya, teu acan meser deui da bade milarian. Lila di bumi teh da pasti aya tapi nyumput panganten. Kamananya atuh talenan teh. Buat jadi kanyel panto sugan mah. Tos we lah aya hihid nu namprak. Tuh ku hihid ieu. Ieu kangge kabalong ieu. Tuh terus tereh asak bade nyayur. Bade nyayur tuh. Dikumaha heula cenah. Ameh ieu. Bumbuna uyah, ladaku, Royco, mana Royco, gula sedikit, nandainya sabenerna mah ari abi mah si nyayur teh kadang mah jarang ditomatan, sok rada haseum, tapi kadang-kadang sih eta gen osok. Tapi tuh ini bumbu rasa ayam agar makannya sama ayam. Rasa ayam, rasa ayam. Udah tuh segini bahannya ya. Tuh, tos ngagolak langsung sayuran sadayana dianclomkeun, urang kojaikeun sadayana. Tuh sadayananya ameh arasak we langsung sadayana. Ini mah digabrutkeun langsung tuh. Tara. Tuh. Bisina pinuh ameh sapopoeun teu ngadamel rencang. Ayeuna mah hari sekarang mah waktunya dengan sayur biar sehat, biar kuat tuh. Ieu teh jenilna mah ku tahu wen, resep tahu anak-anak gen. Duka teu aya. Teu aya panginten. Aya kita, sanes teu aya. Hoyong nuju hoyong ku tahu cenah kitu. Nya, cok. Dadah. Mari makan.